Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa patepang dangu deui tiasa sasarengan deui sok sareng di jemantara ngalangkungan channel Lonok Salto. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang ngawitan dongeng dina jejerna nyaetana jodoh kepaksa dina dinten ayeuna teh bagian anu kahijina. Mudah-mudahan ku aya acara dongeng sunat sing ngajantenkeun panglipur kalbu pangabaramana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana we ayatna di suklakna di suklukna di semisa mimika cinta teh mika resep di budaya Sunda tengah-tengah memulai seni urang seni tradisional Sunda. Mitra kumaha dararamang sadayana nuhun pisan atuh pamidamang mah teu pisan anu diharapkeun siang sinar wengina atuh kada nuju teu damang galingking panas tiris urang didoakeun we ku sadayana mudah-mudahan anu teu damang galingking panas tiris sing enggal-enggal didebangkeun ti Allah Subhanahu wa taala tur tiasa diungmung-purung di sareng urang sadayana. Kanggo urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan. Atus para tijangkolong ti kana waktos mangga urang dilajengkeun wae dongeng sudah teh wilujeng ngadangukeun wilujeng manco dina hapena sewang-sewangan. Prungah. Para mitra kaum dangu sadayana. Gegegna warga penduduk Kota Bandung. Ceuk nu bohong mah keurin ku usik. Jalma di luar kota dararatang ke Kota Bandung rupa-rupa patujuanana. Tujuanana nu tangtu aya nu rek gawe, aya nu ngadon nyaba, aya oge nu dagang, aya oge nu pendidikan sakola mimiti SMP, SMA, jeung kuliah. Teu jauh ti alun-alun Kota Bandung di hiji kamar ukuran 3x3. Hiji pemuda anu masih berpendidikan atanapi anu masih kene sakola di kelas 3 SMA. Eta pemuda sebut we ngaranna Raka. Raka di sakolana cukup pinter. Ai Raka asalna nyaetana di daerah Padalarang. Raka anu memang ngahaja sekolah di Kota Bandung. Sabab lebar ku pendidikan ku nilai manehanana anu memang alus keur mah memang Raka bisa disebutkeun loba babaturanana ongkoh anu memang ngadon sarakola di Kota Bandung. Tapi sanajan kitu Raka oge pos teh kur sorangan we henteu jeung nu lainna. Ari Raka anak pasangan Pak Ahmad jeung Ibu Masito. Pak Ahmad bisa disebutkeun nya beunghar di kampung we. Loba sapina, loba pakayana, sawah lega, jeung sajabana di daerah Padalarang. Sabab poena Pak Ahmad adu ngabandar tangtuna. Banar hasil bumi nesok dibawa we langsung ka Bandung sarua. Loba pagawena aya sabar hiji pagawena. Make mobil angkutan mangrupakeun kol buntung atau water. Jadi kehidupan Raka teh bisa disebutkeun mapan atanapi kolotna nya di kalangan jelema lumayan lah. Haji Ahmad nu kasohor loba pakaian. Raka anu sakola di SMA Karya Bangsa di tengah-tengah Kota Bandung.
SMA Karya Bangsa merupakan salah sahiji SMA favorit. Bayaranna mahal, barudak-barudakna kelas elit. Sedangkan Raka lamun ini ke sekolah ti imahna cepati jauh, tapi tetap we Raka karena motor merupakan motor gede seperti biasa. Raka nu pangalkan jangkung bukna rapih. Bisa eutik wanoja demi cinta ka Raka, mika bogoh ka Raka. Ngan pedah Raka memang bisa disebutkan budakna nu dingin. Duka memang can resep ka awewe. Tacakan geus kelas 3 SMA oge. Raka bisa disebutkan encan daekeun bobogohan jeung awewe. Ari Raka bisa disebutkan dingin teh da ka awewe sebenarnya mah. Baturan-baturanana henteu ari lain ka baturan mah biasa we, normal. Ngan pedah dijaga di sakola mah beureun ngajaga imeting naon. Baturan oge maksudna teh dingin teh nyan teu daekeun ka ieu, diajak loba nu ngajak ai ngobrol mah biasa we, normal. Ditanya biasa ngajawab atawa nanya. Ngan lamun diajakan kaditu kadieu Raka sok ngelak wae. Itu lain dingin artina. Taradaek ditanya tatanapi tarane malan teu jeung henteu. Ngan pedah taradaekeun mun diajak ku baturanana. Salah sahijina anu mikaresep ka Raka teh nya Wita, siswa SMA anu sakelas jeung Raka. Wita anu bageur, kadang-kadang isuk-isuk sok mau dahareun, sok mau itu mau ieu. Ya Raka mah didahar we, Raka mah. Da lapar keur mah manehna. Memang isuk-isuk jarang sarapan ongko, da bubuhan ngaranna ge Abu Dahakos atuh. Nu mere mah didahar we. Model harita isuk-isuk. Raka anu kakarak datang pisan ka parkiran, gerung sara motor hari itu ngagerung. Sampak Wita jeung babaturanana nyatana Sophia jeung Ani anu keur ngararobrol teuing memang aya nu didagoan we. Pas kadenge motor anu gerung-gerung harita caruringhak nu tetela geuning nu datang ka Raka sabab beda Raka mah motorna nu rada digeberkeun saeutik bubuhan ongko motor gede ongko. Wit, itu tinggal itu. Raka geus datang. Nya. Masih daekeun geura ieu nama di Bapak. Ya mang cobaan we. Ku Ita sing horeng si mana horeng teh geus boga niat bubuhan dina poe harita teh memang engke peutingna malam minggu. Jadi Wita di sekolah eta bisa disebutkeun nya geulis lah Wita teh. Favorit loba anu ngalirik ka Wita. Tapi Wita nu dilirikna memang ngalirik ka Raka. Nya kitu teh ya. Si Raka mah daek ngadahar-dahareunana we hungkul. Diajak ka ditu ka dieu. Taradaek alasan rupa-rupa we olahraga teh main bola teh wah jis rupa-rupa we. Tapi ai dahareun mah beak jeung beak we mah teu keseuleun batur. Tapi Raka lamun barang dahar sorangan Raka mah. Loba baturanana sor da bubuhan heueuh. Dahareun ti barudak awewe teh manengarareunna kabeh lain ti Wita hungkul samalah aya awewe-awewe nu lain oge sok memang ngahaja mah badahareun jang Raka. Tawareh mah apaleun Raka teh memang lain urang dinya, lain urang Bandung teh jeung bapana atawa teh jeung indungna. Tapi kos sanajan teu apa ge tempat kosanana malah salah saurang mah memang aya nu deukeut Raka. Imahna teh tawareh mah ngan Raka tara ngijinkeun we anu asup alasanana nu boga kosanana galak, nu boga kosan itu jeung ieu. Turun Raka harita sageus parkirkeun motorna. Saterusna Raka harita ngombe-ngombe buuk, tanggeus helmna dicokot ditumpangkeun dina kaca spion. Raka. Wita harita. Wit, naon Wit? Cek Raka harita bari nyengir. Geus nyaho irungna teh, geus neuteub kana naon anu dijingjing ku Wita. Naon Wit? Rek mere dahar. Ih, emang ada dahar wae. Ya nyatulah. Pasti apa
apal wae dulu lapar. Yang satu, buka pertuan orang rek ka kantin. Aduh, lama nih sok naon teh. Rek raka sok pura-pura maneh nama. Pura-pura rek ka kantin pernah moal. Ngan nyelok we rek mere dahareun teh henteu. Aduh, lagi ada diuk ya. Wita harita. Kenapa tuh? Nyari ukur di dieu ih meni desa teuing sih kamu teh. Wita harita geregetin keranan bari ka jeuang leuwih neraka. Aduh, naon teh? Raka harita bari cuma pura-pura nyengir pada manteu naon ieu. Karaka harita diuk. Wita nu ngareret harita neuteub seukeut kana beungeutna. Wita. Kana beungeut Raka. Raka. Engke kan malam minggu. Nya, malam minggu apa sararea oge teu kudu ditanya. Kan malam minggu mah apa sararea ge. Lain gitu. Terus kumaha? Kamu kan buka pasangan. Cek saha kamu sosokan tahu lah. Kan nggak sorangan ngomong kamu can boga pasangan. Ya ngomong ke kamu we can boga ke pasangan teh cuman geus boga. Cek Raka harita bari alisna nu sabeula dijungjungkeun ka luhur. Lu bener sih ditanya teh. Emang rek naon? Anturnya? Antir ke mana? Kamu bang tak apal? Ya teu apal lah. Emang kunaon? Bu Sandra. Oh, Bu Sandra rek ulang tahun. Terus? Jangan masih rumpat sang pasangan. Ya neangan atuh pasangan kamu oge min loba tuh lalaki tuh loba. Masuk naon teh. Ini. Maksudnya kumaha atuh? Kamu dionang tuh ku Bu Sandra. Anjir ka urang mah tara daekeun ngonang Bu Sandra mah. Teu lah pernah teu dionang urang mah. Udah mana mah pernah noong ke Bu Sandranya. Salah saha Bu Sandra make rok pondok nya urang kabeneran lagrag pulpen nya wajar we. Terus mana di balik dongku pamupus kan? Mani sok hayang dijelaskeun wae naon teh. Yang ditoong ku urang. Dasar si naon si ganteng. Masuk naon teh. Jadi ente daek teu. Daek sih daek tapi dah motor kan udah di bensinan berenan. Gampang mau teh. Mun perlu pakai mobil saya lah. Wah, sayang kan pakai mobil teh macet, lain naon. Karena kamu di lemburan boga mobil loba. Mobil truk. Ya kamu arek dibawa kena truk, atau kena pukul buntung anu turung-tungan sorana adeuk. Kumaha jadiin teh? Jam sabaraha ini na? Penasaran nang jam dimimiti sabaraha magrib meureunnan. Tapi ya naon? Di acarana di Pusandra teh ke sabaraha magribnya? Nya, tapi da batur meureunnan anger jam 5. Kamu ke jeung saha? Ada deh. Cek Sophia harita beri ngadilak Raka nu didilakan harita langsung we ngelelkeun letah. Cek Raka harita. Kaplot harita langsung Sophia ngagabruk kana teh mabuk kana perbatong Raka. Naon sih kamu teh? Naon teh? We jeung ngelel bieu. Nya bae we tuh ngelel mah hayang. Cek Raka harita diseserian. Raka anu memang notabene akrab. Ngan mentak pika keseleuna teh Raka mah lamun diajak teh nya main buruh wae. Contohna ayeuna diajak ku Wita, cacakan Wita teh wah batur mah hararayangeun mau diajak ku Wita teh. Alasanna teu rupa-rupa motor eueuh bensinan teh mah beuteung can di eusian teh rupa-rupa we teh si eta. Raka memang jelema anu pikalucueun sabenerna mah. Mantak loba anu nutur-nutur oge. Raka teu kanu kumaha kabaturanna teh nya eta Raka ieu kabodak siswa teh disebut dingin sote memang dingin teh teu pernah mamawa awewe secara sorangan ngajakan komo deui teu Raka mah eta ge lamun diajakan sering diajakan tapi nya kitu alasanna teh motor ban geus butut lah terus bensin teh mah eueuh beuteung teh mah kosong geus rupa-rupa Raka mah
Tapi barudak darasan resep teh meureun contoh model Wita siap we ngebantu bensin jeung dahar jeung sagala rupana komo deui ayeuna arek datang secara gengsi we ka tempat ulang tahunna nyatana Ibu Sandra. Ibu Sandra salah sahiji anak Haji Salim pengusaha jeung Ibu Murni di keluarga elit kasebutkeun ti keluarga pengusaha. Ibu Sandra mangrupakeun hiji wanoja anu geulis rancunit anu jadi favorit di sekolah. Ibu Sandra mangrupakeun hiji guru anu masih keneh lalagasan. Ibu Sandra anu memang teu daekeun boga kabogoh. Memang didinya ngaguruan teh kakara bubulanan. Boga beneran Ibu Sandra teh kasebutkeun wali kelas 3B, kelas 3A. Nyatana wali kelas Wita jeung sebalad-balad nyata kaasup Raka anu aya kagabung di kelas 3A. Ibu Sandra anu sering amek-amekan lantaran lamun teu kaop ningali si Raka. Pasalna Ibu Sandra pertama datang ka dinya teh seksi nekeranan bubuhan tadi nambeun ka karausan kuliah terus diangkat jadi guru di dinya eta Bu Sandra anu teu sangaja Raka anu lagrag pulpen kebenaran Raka teh diuk di hareup Raka dongko pas dongko tetela persis pisan Bu Raka atanapi Ibu Sandra anu ngarasa kaeraan ngarasa kawiwirangan terus saterusna Raka anu keur molohok harita di baledog ku pamupus cetuk harita kana pelebatarangna sararea eta surat. Bu Sandra dirinya harita jadi amak we terus setiap papanggih jeung Raka sigah ka musuh we. Sedengkeun Raka jelema anu solonong boy kur tiba lel we letahna teh lamun papanggih jeung Bu Sandra. Sedengkeun Bu Sandra harita ningali Raka juga jengkel nekeranan ting kuraon ningali beungeut Raka teh jengkel. Wita harita pok nanya deui kumaha jadi teh siap lah nu penting mah ari di bensinan mah tapi kan berenang urang ka mana nyamper maneh biar ku tambah rumah urang meni sok sabaraha kali teh sabaraha kali ge da pan tengah aja urang kaliwat belah mana nyapal daerah manehna mah kenapa sorangan mah urang di Kosambi meureunang nya di Kosambi mah apal tapi kan urang teh apal imah maneh di mana jadi serikannya ya nona ari teh cek Raka beri cengkat maneh mah naon eta menanyakeun wae nasi gorengnya deh uduk atuh menyentuh cek Raka harita beri geus kumetap lantaran nyaho nasi goreng dari bako Wita teh nasi goreng sok punah lain sok kali 2 kali manehna ngadahar nasi goreng ti Wita. Wita harita nu neuteup kesan ka Raka hatena anu memang bogoh ka Raka tur deg-degan ka Raka teh teko papanggih teu lebar mere naon Raka harita anu dibasongan nasi goreng anu memang dina wadahna nu antukna Raka di dinya keneh dibuka eta kamu teh dahar di dieu tutang di dieu tuh era ku batur make jeung era dadahar ieu mah make jeung era teu kudu era nu penting mah beuteung seubeuh teu kudu era mun kitu mah era mah maok gitu terus kamu kira-kira mulang emang rek naon hayang ulin we ka daerah kamu ka ditu nah cek si Bima di tempat kamu cenah geunana keranan cenah ya aduh ka cek batur mah mana cek saya mah biasa-biasa we nanda cek batur mah nya cek batur geunahnya meureunan geunah da jelema kan beda-beda Raka harita bari ngahuapkeun tangguna gedena keranan tapi ya edeuk ani edeuk Pernah geus setengahna nawaran oh bisi edeuk we kurang di papan ani harita jeung Sophia kadon cali cengiran
tok lucu ada ningali Raka kawas gitu. Wita harita ningali Raka kawas gitu harita Athena sadeg-degan we ting kunaon. Barang keur kitu harita reg aya mobil warna beureum. Eta mobil beureum teh mangrupakeun Honda Jazz. Honda Jazz anu kaluaran terbaru. Anu geus pada apal yen eta mobil teh anu dibawa nyaetana ku Ibu Sandra. Ih, tubuh Sandra tuh. Yuk Deui kalem wae piranan Sandra ya. Sandra mah. Suka wanianan. Di tekoran nilainya. Naon hubunganana da tekoran nilai? Batur teu nyeun itu teu nyeun ieu. Bisa dituntut dong masalah pribadi dewe tekoran nilai mah. Gara-gara geus kanyahoan. Odas jerona teh. Harita cek Raka bari ditompokeun ceulina. Di Wita harita barang ada yang omongan itu cekikik seureun sareng mabuk harita kasih Raka. Dasar tolol sih ini mah nih. Ada lain ngahaja tuh Wit. Mun haja teh urang kan lain ngahaja. Dasar. Kung serila harita Ibu Sandra ngaliwat. Pagi Bu. Pagi. Ibu Sandra harita bari panona. Nanti dimenerkeun kacamata. Sak kolebatan harita ngareret ka Raka. Raka nu direret harita teu ngareret ieu. Dahar we tenang. Batur nararangtung manehna managog bari dahar harita. Bu Sandra sajongjongan harita neuteub ka beungeut anu kasep nyatana Sandra Raka. Bu. Ya Wita. Janten ke teh. Di hotel mana Bu? Kebetulan Ibu teh di hotel. Mau di hotel teh dah. Ibu kan ukur biasa-biasa hungku. Jadi di rumah we. Apa kan di mana? Nu kamari ya disebatkeun. Cek Bu Sandra harita bari juru panona ngareret harita ka Raka. Nu hare-hare we tenang na karanan. Raka harita anu geus beak bari samutut keneh. Wit moal eta teu. Tuh. Mami cai minum teu? Henteu. Wita harita godeg enteran sieun ku Bu Sandra. Sandra harita tiba ngareret. Cerengkeun Raka harita anu ngareret ke Bu Sandra nu saterusna manggut. Wilujeng anjing Bu. Cek Raka bari imutnya gelenyu. Sandra harita nu ngeupeulkeun peureupna lantaran kesel ningali ieu jajaka anu sigah nu solonong boy na karanan ari geus eueuh dahar kakara nyebutkeun selamat pagi. Sekarang giliran Ibu masuk. Jam pelajaran Ibu. Segera ke kelas ya. Iya Bu. Kan masih lama Bu, 15 menit lagi. Iya kamu. Harita cek Sandra masih kena kesel. Dengan Wita harita meungpeun melong harita ka Raka jeung Sophia jeung Ani oge sarua harita. Ningali Bu Sandra anu geus beunang pamatihna harita ku Raka tetang teu jadi ngunek-ngunek jeung kesel na karanan ka Raka. Lamun teh mah budak leutik meureun geus ngundag-ngundag terus ngababukeun kana tonggongna atawa ngajejekeun bobogongna. Ngan untung we Raka geus dewasa kasebutkeun kelas 3 mana geus dewasa. Bu Sandra bari rada beureum beungeutna sabenerna mah barang ningali Raka di ngareret bari imut teh gelenyu. Teuing naon anu diuncapkeun Raka ngan katingali pipi bibirna umat imu atanapi komat kamit siga nu keur mapatkeun jampe pamake. Sandra harita molototkeun panona anu dibolototan harita ngadon nyerenge ngaheureuyan meureunan ngan pada tanpa suara. Sandra we buragi ruweh init lantaran lamun di dinya bisa-bisa penyakit jantung keluar. Ningali jajaka nu model kitu. Dasar si Raka. Awas Raka. Ngajar budak teh. Cek Sandra harita bari ngakecerig init ninggalkeun eta pitempatan. Wita nu neuteub harita ka Raka bari nyerenge. Lantaran kalakuan Raka memang pika sabeleun manehanana oge sarua. Tapi sanajan pika sabeleun, pika lucuun jeung anu memang hese
Raka dak dumadak panonna teler beak sanggu goreng samisting pusorangan yang nginum ileug-ileugan. Aing mah euy hayang nginum duh. Nih maca itu. Henteu ih termacaya nih mah. Ya mah teu. Kamu sok ditotor embung Raka gura giru we ngadeuketan ka Sophia. Totor kumaha ke kamu gede totor ku urang daek teu. Cek Raka eta bari halisna ari tadi diangkat-angkat ka luhur. Singsat-singsat halisna teh. Kajadikeun Sophia harta ceuleuteuk seuri harita. Asar kamu teh ih. Cek Sophia harita bari mikeun Wita barang ningali Raka nu ngareun Sophia harita kesel hatena. Mun kongang mah hayang nonyok kana peleba irungna si Raka mana geus dibere sanggu goreng ku manehna aing ngaheureuyan harita ka Sophia. Lantaran hayang dibere cai si Raka mah. Leguk teh manis harita didahar di anu dibawa tina botol. Harita memang teu ditotor. Kur dicicikeun we unggul bari tanggah kana sungutna harita. Be hampir beak eta satengahna. Ih, mah minta teh menisok lebah kitu. Itu wajar we datos dahar atuh ya. Kalau mun urang boga milik ya digantiannya. Cek Raka harita bari seuri ngahehe. Seuri jahat anu memang dilakukeun ku Raka. Sophia menelik jeung rada kesel, tapi sarajan kumaha rela nakaranan samen kan pedah modus we manehna ngomong amek kawas kitu teh, ai hatena mah suka jeung bunga gitu. Ngan Wita nu rada gering hatena lamun Raka ngahareun lain teh. Memang jelema teh tolo heor teh si Raka teh. Tapi sanajan kitu teu daekeun boga kabogoh si Raka teh jeung teu daekeun heureuy-heureuy anu terlalu kitu ka awewe teh. Itu kaunikanna si Raka. Sararea harita asup lantaran ningali waktu tinggal sababaraha menit deui. Sararea ngabring Raka, Ani, Sophia jeung Wita. Tanggeus asup ka jero kelas sararea diuk nu kabeneran. Si Raka diukna harita jeung salaki deui. Anu ngaran Dani. Dani anu sering kajajaran ka Raka. Sabab lain ku masalah itu jeung ieuna Raka nu pinter mun aya pelajaran nu hese tanyakeun ka Raka. Teu nanaon ku Raka di bejaan nu penting mah bisa udud. Nu penting mah bisa ngopi secara gratis gitu. Raka mah pinter sakitu. Jadi boga kapinteran teh dimanfaatkeun. Pikeun ngala duit meusian beuteung. Kitu Raka mah. Raka harita nu neuteub seukeut ka hareup. Buku pelajaran anu memang mangrupakeun PR kudu dikumpulkeun ku Bu Sandra. Saterusna parentah lantaran Raka teh bisa disebutkeun ketua OSIS ongkoh. Wita jeung Raka harita anu memang ka kantor. Raka jeung Wita nu dua-dua nananggeuy buku harita lantaran PR kudu dibawa ke kantor. Rek dipariksa ku Bu Sandra. Nu kabeneran nganteurkeun teh nyaetana ketua kelas Raka jeung wakilna nyaetana Wita. Sajabana ketua OSIS Raka teh ketua kelas oge. Geus tepi ka kantor tok harita. Asup ka ruangan guru wali kelas 3A. Nyaetana Bu Sandra. Bu Sandra harita nu langsung dita asup blubus harita Wita. Jeung Raka ararasup. Bu Sandra harita nu keur nulis barang ningali Raka nu asup harita panonna anu seukeut neuteub. Kacamatana dibenerkeun. Paroman anu geulis rancunit harita. Anu neuteub teu kiceup-kiceup ka Sandra atarpi ka Raka lantaran ngarasa kesel eta ka pemuda-pemuda. Atarpi ka pemuda anu ngaranna Raka teh anak buah atanapi anak didik manehanana. Ti wali kelasna. Wita harita pok ngomong. Ditaruh di mana, Bu?
Gimana jadi buku di situ? Ini juga di mana, Bu? Cek Raka hari itu kadang-kadang yang ngomong. Jangan dulu taruh. Cek Sandra ngomong nate, aino wita tita dituna sering Raka haritan teu kudu di ente di tita disimpan. Kalau sudah selesai Wita, silakan. Saya juga, Bu. Siapa yang nyuruh kamu pergi? Cek Sandra harita. Terus ini buku. Sandra harita. Anu mabuk jidar harita karena pelebah buku. Cepret. Terus tulisnya nangtung dari penana. Rupana Bu Sandra teh masih kena inget karena kejadian. Manehna anu teh sengaja harita lalai. Asetna ketempo ku Raka. Tapi ka ayeuna dengan kesempatan lantaran aing ngahaja mah manehna di kelas tangtu era kuno lain ngunak-ngunak ayeuna waktuna pikeun balas dendam kitu cek Sandra kalalaki anu teu hoyong model sirak. Bu misalkan mau ke air dulu, Bu. Di Raka harita bari gutak kitak na seterusna sukuna diangkat sabelah. Bu. Saya tahu. Kamu pasti punya akal bulus kan? Sumpah, Bu. Raka pengen kencing, Bu. Cek Raka harita bari rada moyongkod. Sedengkeun Sandra nu teu percayaeun sabab ieu jalma teh pinter jeung loba ekolna. Raka harita nu neuteub seukeut ka Sandra. Bu. Ini bukunya, Bu. Cek Raka harita nu nyodorkeun buku. Enak aja kamu nyodorkan buku ke saya. Tunggu sebentar. Cek Sandra harita. Beneran kamu pengen ke air? Iya, Bu. Cek Raka harita bari uncad-incad. Sedengkeun Sandra harita nu neuteub seukeut. Raka dina hatena nyengir lantaran lumayan bisa paduduaan jeung guru geulis. Raka melohok harita ningali pakaian Sandra anu memang seksi nakeranan sanajan guru oge. Ubuhan burunan masih kena gadis ongko. Jeung memang pakaianana memang kana ritu Sandra. Sandra nu ningali panon Raka ningali kana berada manehanana. Sandra langsung tungkul kana ningali kana dada sorangan. Nu saterusna siririk sukuna nyampeurkeun. Plak harita bujur Sandra atau bujur Raka di babu jidar. Bu, cek Raka harita kekerjetan lantaran mabuk nate kira-kira tarik na kerana. Kamu ya? Mata kamu tuh dijaga ya? Iya, Bu. Habis gimana, Bu? Gak bisa dijaga kalau saya ngelihat sesuatu nggak masa sih? Ibu kan tahu sendiri. Kamu ngomong apa? Iya, Ibu kan tahu sendiri. Setiap yang kita lihat itu, kalau itu memang manfaat. Emang apa manfaat yang lihat pada saya? Ya manfaat juga, Bu. Karena otak kita tuh kan berjalan. Kamu ya? Punten Bu nya. Cek Raka harita bari nyengir. Sandra harita kesel nekaranan geus meureub-meureub peureub tangan pedah piraku teuing budak teu naon-naon kejeng kudu dihajar babeungeutna. Atau jadi masalah angkeun. Keluar kamu. Ini kan bukunya gimana, Bu? Saya kan susah. Ini juga celananya mau lepas. Hah? Sial kamu. Hah? Cuman situ. Cek Sandra harita kesel nekaranan. Raka harita imut negerenyu. Asal resep ningali beungeutna. Bu guru anu keur amek was gitu. Bu guru cantik deh. Cek Raka harita. Kamu ya?
Tek Sandra hari teh kekereut bari menerkeun kacamatana neuteub seukeut ka Raka. Sadokana. Tek Sandra hari teh langsung ngusir ka Raka. Makasih ya Bu ya. Tek Sandra harita pas arata bicik Raka harita pas pasalimpang ngaliwat ka gigireunana Sandra. Sandra harita nu jengkelna karanan sangeus Raka keluar. Pantokna harita langsung digebrugeun. Terusna ngagidig leumpang keselna karanan kajajaka anu ngaran Raka. Tapi sanajan keselna teuing kunaon manehanana teu wani bertindak anu leuwih. Sanajan Raka cengengesan kawas kitu. Teu bisa dipungpang yen Raka hiji pamuda anu lucu, hiji pamuda anu memang cerdas di sakolana. Sandra bari dieu karita mesem barang inget kana kalakuan Raka ti keneh. Nu pura-pura yang kieu teh mah nu geus parupa we. Sabab nyaho manehna oge yen jajaka model kitu loba alesanana. So pinter jeung cerdik eta budak pamuda. Raka anu geus balik deui harita ditareuteub ku sararea. Raka anu gek diuk digigireunana Dani. Mana lila teuing di kamar Bu Sandra. Jir aing aing mah. Dibita balik aing mah tita nangtung we si goblok teh. Aduh. Cek Raka harita keselna keranan karena jadi guru nanya tana Sandra. Tekung sia tok sepatu anu ciri khas teu jadi guru na datang. Geus kitu eta guru sejarah teh anu langsung we barudak siswa-siswa pas datang eta ngucapkeun selamat pagi. Sandra anu panggilan diteuteub ku Sandra, panggilan direret ku Sandra teh hiji lalaki anu aya di pojokan anu bareng sabangku jeung Dani nyaetana Raka. Tapi teu lila bersareretan we hunggul. Raka anu kebenaran keur tungkul harita bari ngucep HP-na. Lantaran aya nu ngawe ating ti saha. Jadi Raka gitu sebetulnya iya. Raka? Ya Bu. Kamu serang apa? Ini Bu, baca WA. Sini HP-nya. Buat apa Bu? Mau kasih nomor telepon? Sararea seri-serian harita puguh we burak. Bu Sandra amek nakaranan, gidig. Bu Sandra di tengah gidig. Kamu bilang apa? Enggak Bu, ini HP-nya kalau mau kasih nomor telepon. Ibu mau telepon saya? Mau nomor telepon saya? Tidak perlu. Kamu duduk depan. Oh di depan Bu? Cepat, kamu ke depan. Sandra nulak cangkeng harita. Batur mentang tu sararieureun tapi Raka meningali Sandra nulak cangkeng harita nangtung disuruh teu ngareret ti handap nepi ka luhur balik deui ti luhur nepi ka handap. Hayang nyabok ke Sandra barang ningali Raka kawas kitu. Daek teu daek harita Sandra atena nu deg-degan antara dipelongkul budak pamuda anu kasep jeung jangkung. Sanajan budak SMA tapi jangkung eta awakna. Sandra harita mundur ka tukang. Ke depan. Cek Sandra harita bari menerkeun kacamatana. Barengkeun Raka harita nu disarurakan ku sararea. Raka nu nangtung hareupeun bor. Di dirinya Raka dina hatena pemikir. Nah, aing mah jeung ditangtung ke dieu sagala rupa jana. Aduh, parupa wae aing mah. Raka hatena kesel. Raka. Kamu ngerti kan? Kenapa kamu tidak menghargai saya? Siapa Bu yang tidak menghargai saya? Justru saya lebih menghargai Ibu. Coba kalau saya tidak menghargai Ibu, pas datang tidak akan saya sambut. Kamu pintar ngomong ya? Ya karena saya udah dikasih pelajaran sama Ibu kan.
Ya bukan wali kelas saya. Cek Sandra meni pinter ngomong nanti. Raka harita atau napi maksudnya Raka meni pinter ngomong nanti. Sandra barang ada yang kata-kata Sandra Raka kawas gitu harita. Atena rada kesel oge ka Sandra. Maksudnya ka Raka. Duh, apa liutnya. Raka harita nutungkul. Raka, hari ini kamu yang akan membacakan semua soal. Kenapa saya, Bu? Kan saya bukan guru. Iya, tahu. Kamu bukan guru. Tapi untuk menggantikan saya hari ini. Lah, terus anak-anak dikasih pelajaran apa sama saya, Bu? Terserah kamu. Loh, kok terserah saya? Raka nyerengeh. Kenapa kamu tertawa? Ya heran aja, Bu. Masa? Saya kan murid ibu. Terus kalau saya nanti kasih pelajaran masak gimana? Kamu ya? Canda, Bu. Cek Raka harita bernyengir. Sudah, kamu duduk. Dasar. Cek Sandra harita ngata-ngatain ke Raka. Sedangkan Raka harita anu nyingsatkeun halisna hiji perinetep ka Sandra. Sedangkan Sandra nu ningali tingkah laku Raka kawas kitu harita muriding bulu punukna. Ih, dasar budak teh kunaon sih? Cek Sandra tapi teu bisa mungkir yen Raka memang kasep jeung gagah. Waktu beuki nyerelek harita kabeurang. Pelajaran mengajar harita. Ajar mengajar di sekolah geus beres. 12:30 para siswa harita merudul keluar. Sedangkan Sandra harita keluar bareng jeung hiji lalaki anu ngaran Pahendra. Ai Pahendra anak sekolah make celana olahraga sebab tadi aya pelajaran olahraga sebab Pahendra memang guru olahraga. Pahendra awakna anu jangkung, buukna galing. Anu resepkeun pisan ka Sandra, nya guru jeung guru geus wajar lah. Anu kapaut meureun bisa disebutkeun kolotkeun Pahendra lah umurna. Ngan hanya kalna teuing kunaon pada mah Pahendra teh bisa disebutkeun geus mapan, mobilna ge alus. Guru olahraga. Tapi Sandra teuing kunaon. Sandra saeutik oge teu tertarik ka ieu guru anu ngaranna Pahendra. Malah Pahendra oge pernah ngajajabkeun Sandra dina waktu harita anu kabeneran Sandra teu moal mobil lantaran bareng kadinya jeung nu jadi kolotna sakalian jadi Sandra balikna tangtuna kudu naik online tadina. Pahendra geus datang ka imahna Sandra. Geus aya kana 2 kali 3 kalina datang ka imahna Sandra tapi da kur datang we hungkul. Ai ngomong mah da heueuh. Aya ngajak ulin tapi ditolak wae ku Sandra alasanana rupa-rupa. Model ayeuna balik sekolah Sandra nu keur leumpang harita diudag ku Pahendra. Bu Sandra. Sandra harita nu nangtung ngareret. Pahendra? Pulang? Iya, Pak. Bawa kendaraan ya? Bawa, Pak. Gimana kalau makan siang dulu yuk? Gak usah, Pak. Kebetulan saya juga masih kenyang. Kenyang? Iya, tadi kan kebetulan bawa cemilan juga. Lagian sekarang juga saya ada jadwal. Kan nanti ada acara ulang tahun kan, Bapak yang kemarin dibicarakan itu. Oh iya. Jam berapa mulainya? Mulainya setelah maghrib, Pak. Datang ya, Pak ya. Pak kasihnya. Pahendra tiba-tiba imut we ngagelenyuk. Antukna duana hari leumpang. Kebeneran Raka kita keur diuk keneh. Paring ngadahar
cilok menang rek balik temanena nyempetkeun heula ka kantin meuli cilok harita 5.000-eun dibungkus. Sedengkeun Wita anu geus indit jeung babaturanna nyeuna Sophia. Urang sabara urang di dinya teh kur aya Dani terus Raka jeung oge barudak siswa nu lain anu tangtuna we anu nyokot mobil motor anu memang diparkir di dinya. Sandra harita barang ningali Raka anu masih kena aya di dinya. Sandra anu neuteup sajongjongan ka Raka. Anu diteuteub nyatana Raka harita ngareret lantaran Dani nu Noel. Kakak. Tuh. Cibu cantik kakak keluar. Raka ngareret. Barang ngareret harita masih kena rempih ku cilok. Da bubuhan Bu Sandra tengah liwat nang kadeukeut manehanana. Raka harita manggut. Pulang Bu. Iya. Cek Sandra harita kusa iya nawe harita. Bari panona ngareret harita ku juru panona. Awas jatuh Bu. Kamu? Cek Raka atanapi cek Sandra. Sedengkeun Pak Hendra harita ngareret. Kenapa Bu? Enggak, ini anak didik saya. Oh. Sedengkeun Sandra harita nu neuteup bari ngareret. Raka, sedengkeun Raka nu diteuteub harita manggut. Bari halisna seperti biasa dikaluhurkeun teh ya. Sandra mimiti kesel harita. Lamun teh mah eueuh Pak Hendra, jigana mah geus teuing kumaha manehanana. Kaeta jajaka anu asa teloheurna karahanan mah jeung ngomong teh ngotak-ngotak halis segala rupa. Sanggeus Sandra harita ini ngajauhan cakaka kari Raka ngareret. Anu kadenge hawar-hawar tangtuna ku Sandra. Hayang ngareret Sandra teh pernah aya Pak Hendra. Terus hayang balik deui ek nanya ka Raka naon sesirian sia. Cenah kitu kan pada tuani we. Pura-pura we teh kadenge harita. Bu Sandra. Besok-besok jangan bawa mobil deh. Nanti biar saya yang jemput. Nggak bisa Pak. Maaf. Takut ngerepotin juga kan? Gak apa-apa. Terang aja. Jangan panggil bapak dah, panggil akang we. Ya. Hampir aku teringat tuh Pak. Cek Sandra harita bari imut dah gelenyo. Antukna Sandra harita pamitan ka Pak Hendra. Pak Hendra ku tiba manggut we harita. Nu nangtung mancu neuteup kana mobil anu warna beureum anu dipunurkeun nu saterusna tid harita. Derengkeun tina kacepion harita katingali nu gugu anu dadah-dadah di tukang. Sedengkeun Sandra ku tiba imut ningali Raka anu dadah-dadah ka manehanana. Sanajan kesel oge memang. Teuing kunaon da Sandra teh. Ka Raka teh. Bisa disebutkeun sok hayang seuri lantaran 10 Raka pikakeuleuan ge tapi taranjeun kasalahan ngan perak kitu we kasalahan mah. Sok ngulin-ngulin dina omongan sok mentak pijengkeun tapi salayan tidinya teu bandel teh itu jeung ieu henteu. Nu mantak Sandra dina eta harita bas ningali kana kacepion teh tiba imut we ngagelenyo asa kagugu ku ningali Raka anu sok heureuy wae ka manehna. Lah batur mah ueun-uanieun kawas kitu teh. Tapi Raka mah da teuing kunaon sanggeus dibaledog harita. Da biasana mah henteu. Nyopanan biasa nama bager atau oke sopan mah sopan ayeuna ge ngenting kunaon jadi asa congah beureun ke Raka sanggeus aset pribadina Sandra anu memang kaintip ku dirina. Mobil nyemprung ini tinggalkeun eta di tempatan. Raka oge harita jeung Dani anu nyokot motorna masing-masing. Dua-duana masing-masing motor gede gerung harita motor digerungkeun. Nu saterusna motor gede ting bersat harita ninggalkeun eta pitempatan nuju ka tempat masing-masing. Dani anu tangtuna nuju ka imahna da memang urang dinya. Sedengkeun Raka mah
menuju ka kosanana anu aya di Jalan Pasundan. Para mitra kaum dangu sadaya. Waktu teu karasa nyerelek harita kapeuting. Kasore maksudnya. Wita anu geus nelponan we kira-kira jam 5. Halo Raka, Iya Kak, Wit, kamu di mana? di Ima. Kamu kurang sare. Nya udang sare. Kamu masih kapan Raka di itu ayeuna? Nggak siap-siapnya kan goan. Jam sabaraha gitu ya Wit? Cek Raka harita beri kadenge heulai. Waas bojigongna. Wita hari nu keseleuna keranan ka Raka. Masih kene heulai. Udang sare. Udang untuk kamu teh. Enak sekedang deui. Akan acarana 6:30 7:30 lain. Nya, acarana 6:30 tapi kan meureun kumpul-kumpul di ditu. Kamu teh masih meneh. Wita ditarik ceurik. Raka ngerat ngahehe. Wita anu gagejlig sukuna harita kesalna keranan ka Raka lamun deukeut da langsung dihapit jiga nama beheungna. Cepet atuh Nya dagoan we. Sarikeun atuh ayeuna saerkeun eta alamatna. Geus. Oh geus sok atuh nya urang rek maneh heula. Cek Raka harita anu langsung uniang hudang digideung lantaran nyat. Kita di balik sakola manehna sare. Dahar encan Raka teh. Rebek peteung harita ngarebek. Anjir. Pan ieu? Cek Raka harita heuda lapar oge di imah man di dinya eueuna naon tara masak Raka mah. Kur aya caina botol ieu we, botol mineral. Anu menang meuli masih kana beuteuh. Sama meh mandi regot pengen nginum heula Raka teh. Lantaran haus udang sare. Antukna Raka geus beres mandi harita dangdan rapih na keranan. Kahanap celana lepis. Kaluhurna make baju kahanap celana jean, kaluhurna make kameja kotak-kotak. Anu tanganan dilipat nu saterusna sirahna nu make minyak digolep ka tukang bali rapih na keranan. Ceuk saha we Raka teh budak kene SMA. Justru Raka anu jangkung awakna moal anu nyangka yen Raka memang budak SMA. Raka harita nu kaluar bari heheotan. Suara itu ya. Gerung-gerung harita motor diurungkeun. Nu saterusna nyewuk ini tinggalkeun eta pitempatan. Pas are keluar, harita papanggih jeung anakna boga kos anu ngaranna Indira. Raka? Indira. Kamu rek kemana? Pada acara apa gue Ra? Lamin tuh. Ya duka tuh aya ieu guru Raka aya ulang tahun meh teh. Oh di hotel. Oh. Di mana? Ya masa iya. Oh, yang satunya gantung heula. Cek Raka harita bari manggut. Indira harita nangtung tina sisi panto nungguan motor keluar. Motor harita ini nyemplung ini ke daerah Kosambi. Indira harita hiji wanoja anu memang bisa disebutkeun nya geulis we, anak nu boga kos. Ari Indira oge sarua masih kena budak SMA. Nya, ningali dina umur mah nya sababad we beuneuran jeung Raka. Malam minggu Indira sering ngajakan ka Raka ulin, pernah diajak sekali. Ante pernah Raka teh milu sekali lantaran diajakan ku Indira
pikeun ulin kena acara basaran anu memang keur aya di ayakeun di Tegalga dina waktu harita teh peuting-peuting. Indira kacira bisan bungahna bebarengan jeung Raka lantaran bunga teh kulantaran bogoh teh ya dari kanu teu bogoh mah nya najis we nu aya. Ari dibawa ku Raka pada bogoh ongkoh keur mah memang Raka anu kasep gagah. Pokona mantak genah teu manina bebarengan jeung Raka. Loba humor itu jeung ieu. Tidinya Indira encan babarengan deui ayeuna aya kesempatan oge justru Raka anu geus indit pari jeung kasep gagahna karana. Raka teh sebenarnya boga kabogohan can sih. Hampir tadi ayeuna jeung kabogohan beunang. Indira itu ngerasa kesel lantaran Raka jika nama geus boga kabogoh. Indira bisa disebutkeun wanoja anu geulis, ramping, buukna semet bahu, boga kulit umyang koneng tur lembut karana. Sedangkeun Raka nu nyemprung ka Kosambi tepati lila di perjalananana. Tekung silila mobil atrapi motor Raka anu geus nepi ka hareupeun imah anu memang geus disarekeun alamatna. Raka atuh ningali imah 2 lantai. Waduh, palingan ieu imahna teh gila mewahna kerahanan. Cek Raka di tempat teret. Tekung silila aya nu gerowan ti luhur di lantai 2. Raka di curang cileung nu saterusna ret ka luhur. Kadang Tetela eta teh geuningan Wita. Raka harita anu tiuk dina jok motor di hareupeun gerbang. Tekung silila harita plak kadengen nu lumpat teu tetela Wita. Potrak bray harita bukeun gerbang. sebenarnya mah tanan sih. Cenah rusuh mereka diasupkeun heulang kewe teh di desok beulah. Ame ieu. Kamu teh sakedeung heula. Karena kabur rusuh. Ya sakedeung heula teh naon kan asup mah. Nya. Raka harita keselna kerahanan. Nu saterus ngasupkeun motor sarengan Wita harita imut. Raka harita anu langsung we turun tina motorna. Ngajaran yuk. Mun bayang kesel da di dieu. Ih, gedeung kacero heula. Teu Wita harita. Nu saterusna ngadeuketan ka Raka nu nyepeng kana pepapigang leungeun Raka. Nu saterusna dibawa ditarik ku asup ka jero. Ka mana, Pak? Ayo kacero heula sakedeung ih. Cek Wita harita. Tanggeus Raka harita dibawa ka jero. Wita harita pok ngomong kana jadi kolotna. Raka harita dak nembedak leuwas jeung pias. Tetela rek diwawuhkeun jeung jadi kolotna. Pak Elma Pak Surya Ari Pak Surya hiji pengusaha tangtuna jeung pamajikanana Ibu Silpi inungna anu jadi babaturanana Raka nyata Wita. Mah. Kira rencangan Wita. Geuningan sok duduk heula di dieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawabna inungna jeung bapana Wita mani kompak. Tangis kitu harita Raka sopan keranan ai keur kitu mah. Ngenalkeun diri ka Bu Silpi jeung Pak Surya. Mangga calik mangga. Wita, caina atuh. Geus Pak. Pergi da malami buka abdi bade ka kondangan buka itu sareng Wita. Tah, mah malam ida. Wita kenalkeun hungku dan sangan Wita.
Eh, tapi di mana? Asli mah pada larang, Pak. Kan di dia kan kos. Oh, kuliah tapi SMA sami, Pak. Oh, SMA masih. Terus ayeuna rek ka mana? Alasan kita ngajakan ka ibu wali kelas. Maksudnya wali kelas di SMA gitu. Oh, alasan aja ulang tahun serain. Oh, gitu nya. Ya, tutong puting ting wit. Ieu na Pah. sanggeus pugu kitu mawita jeung Raka oge aran teh pamitan ninggalkeun eta pitempatan. Sajroning perjalanan Wita harita nu nangkep we kana tongongna Raka. Tekung sirila perjalanan ka imah Wita geus nepi. Wita anu memang aya di daerah nya termasuk aya di kota Bandung we. Sararea harita geus dararatang ka dinya mobil motor harita geus kajajar. Nu tangtuna we siswa-siswa jeung babaturan-babaturanna. Ibu guru cantiknya Tana Sandra anu geus halala di tangtuna. Teu kaliwat Pak Hendra oge salaku guru olahraga oge geus campak di dinya. Raka anu aseup harita memang kasebutkeun paneuri lantaran manehna datang oge beurang nate ieu oge da beurang ka dinya. Sore gitu maksudna teh. Disambut ku babaturan-baturanana oge jeung lain. Dengan Wita harita anu mawa kado sedengkeun sa Raka mah teu moal naon harita. Sanajan ka guru ge cek Raka teh eueuh naonan. Teu mawa ieu Raka mah. Duanana turun tina motor harita nu saterusna leumpang. Raka nu digandeng ku Wita harita. Sanajan embung oge Raka teh harita digandeng ku Wita tapi dalah di kumaha. Wita anu hese leungeunna di lesotkeun leuwih-leuwih ti ucing harita muntang tur masket kana bajuna anu dipake ku Raka. Duanana ararasup harita ka ruangan bareng jeung babaturan-babaturan anu lainna ngabrul harita. Make pakaian pada alus, pada gagah, pada itu jeung ieuna. Raka kasebutkeun make pakaian kurka make kameja. Celana jean, sepatuna sepatu sport. Tapi anehna karisma Raka bener-bener hebat tur keluar katingali mancer. Kasartaan ku awak jangkung beungeut anu katingali moncer tur kasep dina waktu harita. Sigah we budak kuliahan anu geus tingkat 3 atau tingkat akhir. Raka bener-bener jadi perhatian baturan-baturanana. Anu langsung we muji ka Raka yen manehna ningali Raka anu kasepna keranan. Aya bari cicikikikan harita. Nepikeun ka bogohna harita anu sarua babaturanana harita meneuli lantaran keselna keranan pet ka bogohna make jeung. Kitu teh ya. Para mitra kaum dangu sadayana acara geus kadenge harita dimimitian ku musik anu ngagembrung. Sedengkeun Raka harita nu curang cileung ningali Sandra anu can aya lantaran waktosna anu kabejang saeb.